Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma ba'atsna min ba'dihim Musa biayatina ila fir'auna wa mala'ihi fadzalamu biha fanzur kaifa kana 'aqibatul mufsidin. Allahu a'lamu bimuradi. Tsumma ba'atsna kari ngutus isun agung min ba'dihim saking sawusna ayar rasulil mazkuri tegese pirang-pirang utusan kang den tutur kabeh Musa ingkang yen Nabi Musa bi ayatina kalawan ngagawasake ayat ingsun agung atis ingkang sanga ila fir'auna wa mala'ihi maring raja Fir'aun wa mala'ihi lan golongan Fir'aun qaumihi tegese kaum Fir'aun azalamu maka pada zarolim ya Fir'aun wa mala'ihi kafaru tegese kalalupur ya Fir'aun wa mala'ihi biha kalawan ayat panzur maka ningali sira kaifa kana iku bohana kaakibatul mufsidin apa akibate wong kang ngarusak kabeh bil kufri kalawan kufur min ihlaki saking dan rusak mufsidin. Wa qala Musa ya Fir'aun inni rasulun min rabbil alamin. Wallahu a'lamu bimaradi wa qala lan ngucap sapa kanjeng Nabi Musa ngucap-ngucap lafaz ya Firaun hai Firaun ini satuhna ingsun rasulun iku utusan min rabbil alamin kang betul saking pangeran alam kabeh ilaika maring sira Firaun fakadzabahu maka ngagorokeun ya Firaun ing Musa wa qala maka ngucap ya Musa ana ing lafaz Akikum ala la aqul ala Allahi illa al-haqq qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum farsil ma'iya bani Israil qala in kunta jita bi ayatin fati biha in kunta minas shadiqin. Wallahu a'lamu bimuradi. Ana utawi ingsun hakikun iku kang nyata jadiun kang patut adaan igata saya ndak bi Allah aku la tegese kalau enta orang ucap isun Allah ingat Allah ilal haqq angin haq pikiraatin lan ing dalam qiraat suwiji ma bi tasdidil ya kalawan den tasdiraken yani la ala haqiqun alayya bakikun magau telah padakikun mubtadaun iku dari mubtada khabar wa khabar mubtadaan iku lapad anu mubtadaulan barang kang tetep dalam sosean qajitukum temen tega ingsun kum isra kabeh bibayinatin kalawan ngagawa mukjizat Mirabikum saking pangeran sira kabeh farsil maka ngucuraken sira Firaun maya sumertane ingsun ila Syam maring negeri Syam Bani Israil ing Bani Israil wa kana lan ana ya Firaun istab'adahu iku andadekaken abid atawa iku nindes ya Firaun hum ing Bani Israil. Gua ngucap ya Firaun, gua ngucap sapa Firaun lahu kada Musa in kunta jita ing lapad ing kunta lamun ana sira Musa jita ikut tegas sira biayatin kalawan ngagawa ayat ala dawa ka ing atas ajakan sira fati biha maka nekani sira Musa biha kalawan ayat in kunta minas shadiqin lamun ana sira Musa minas shadiqin iku kang bener kabeh fiha ing dalam ayat فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين والله أعلم بمراد فألقى maka nibaakeun ya Musa asahu ing tetekeun Musa fa idzan maka kaget ya
utawi asa subhanum mubin iku ulah kang gede mubinun kang yatahiyatun azimatun tegese ulah kang agung wa naza'a yadahu fa idza hiya baydha'u lin-nazirin Allah alam bimuradi wa nazalan mocot ya Musa yadahu ing tangan Musa akhraja tegese metuakeun ya Musa ing yan min jaibi saking jero bajune ya Musa atawa saking jero sakuna Musa paidan maka kaget ya utawi ayat bayadha iku kang putih zatu syu'ain tegese kang anduane moncorong linazirina kade wong kang ningali kabeh khilaf ma kanat alaihi minar ummah layaning barang kang ana ya iya diku tetep ingatase minal ummati saking warna kulit merah atau apa sabada Gusti Allah ngajelaskeun tentang kaum-kaum nu bangkawara kemudian diutus rasul-rasul terhadap kaum mimiti Allah ngajelaskeun tentang kaum Kangjeng Nabi Nuh susul ku kaum Kangjeng Nabi Hud dilanjut ku kaum Kangjeng Nabi Saleh diteruskeun Kangjeng Nabi Lut jeung kaum Kangjeng Nabi Syuaib anu kaumna didakwahan ku rasul-rasul tersebut nurut ujung-ujungna disiksa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah ngalanjutkeun kisah rasul anu sangat luar biasa. Nu geus teu asing deui dibuat dina Al-Qur'anul Karim diabadikeun supaya urang nyarah kabeh engke dijadikeun itibar urang ulah seperti kaum tersebut. Teu asing deui ialah Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Masya Allah. Saat eta aya hiji raja anu sangat biadab ngaranna raja tersebut Raja Qobus cek sakaol ngaranna Walid bin Mus'ib bin Rayyan mimitinyana seorang geng-gengan sok menta duit jago, menta duit gagah di pengkolan-pengkolan ojek. Lantaran lamun ayaan ngaharu-haru kanyana kunyana ditinju langsung. Jelema sarieun kabeh. Mulai pemerasan. Terkenal ngaranna Walid lantaran eueuh anu ngelehkeun naik nyana jadi geng pasar di pasar kunyana dipentaan duit anu mere aman nu teu mere sikat dikaluarkeun kunyana naik nyana ti pasar kecamatan naik ka kabupaten nyanalah jadi geng kabupaten dikuasai kunyana berbagai sektor-sektor piduetet geus mah pasar di kota parkir dan lain sebagainya kata kudu kunyana nu nyekelna lamun aya nu ngalawan tampilin kunyana babaskeun paehan wih Walid dibere kagagahan anu luar biasa naiknya ke metropolitan tantangan kunyana geng-geng kota mun kiwari mah Jakarta ditantangan geng-gengna saha geng induk ayo jeung aing saha geng Tanah Abang ayo jeung aing saha geng Tamrin ayo jeung aing saha geng Gajah Mada ayo jeung aing tarung eueuh nu menang jeung nyana kabeh eleh das
ceknya na hirup kagok atuh mending mehan raja kagok hirup kos kieu langsung kusala gagah jasa aja nama gagah jasa raja keur diuk dina kursi kerajaan asal aya nyana BKB kan sieun jo terkenal jasa gagahna blok ka istana wow nu jaga istana cekel ku nyana tampilin bebaskeun awas ya bae awas aing maju ye maju eta raja keur diuk di kursi kerajaan dicekel huluna tak diangkat tampilin jak balang balangnya haju diuk ye raja jadi nyana mah raja teh ngadadak jadi pilih ku rakyat teh mah teu aya pemilihan presiden teu aya pemilihan raja geus pokona jeung sorangan bae nya mah sorangan geus jadi raja atuh bingung ya lemah ge geus kubur ka raja cek nuani kanyana terkenallah raja tersebut adalah Fir'aun gelar Fir'aun mah gelar lamun jadi raja di Mesir ngaranna Fir'aun lamun nu jadi raja na di Syria di naon kitu ngaranna Persia Kisra lamun anu jadi raja na di kitu Kaisar lamun nu jadi raja na di Yogyakarta ngaranna Hamengkubuwono eta gelar Hamengkubuwono 1 2 3 ieu ge Firaun 1 Firaun 2 Firaun 3 Firaun 4 terus lamun di Syam itu Namrud eta ge sarua raja Namrud ge eta ge dinasti Namrud 1 Namrud 2 Namrud 3 Kaisar 1 Kaisar 2 Kaisar 3 dinasti Kisra 1 Kisra 2 Kisra 3 Kisra dinasti Hamengkubuwono 1 Hamengkubuwono 2 dinasti Kesultanan Banten geus eueuh kuari dek dihudangkeun deui dinasti Kesultanan Banten geus disiap Banten akan bangun kembali geus aya rajana sultan tetapi nyana teu nyahoeun sejarah emang Syekh Maulana Hasanuddin teh teu nyatet persejarahanana nu kukula didongengkeun jagur bae ge nu sakitu poharana lapangan Banten teh eta teh aya sejarahna kemudian pintu hek eta aya sejarahna tertulis bagi jelema anu aya keturunan kesultanan aya sejarah dek kahudangkeun kesultanan silahkan tetapi ngabogaan kriteria 10 emang kumaha gitu nu mantap ketika muncul kesultanan Banten teh nu nyaho hanya tertawa silakan bae ngan moal aya kekuatan selama teu boga kriteria 10 tertulis Syekh Maulana Hasanuddin di dinya emang kumaha gitu jeuh parangsana asal boga tu bagus bae parangsana asal boga keturunan bae parangsana dareul atuh henteu asal horeng ngebogaan kriteria arahna deuk ka mana ieu teh kesultanan teh di samping ngabogaan turunan teh kudu nu kumaha tercatat Syekh Maulana Hasanuddin mentak muncul dek aya kesultanan rek bae deulekeun sabaraha bulan sabaraha minggu wajar boga kahayang ngaranna ge boga turunan tetapi nyana ieu teu inget kana wasiat kos urang guari geus teu inget kana wasiat Bung Karno ngabogaan wasiat bukuna ge sakieu kadelna sa Indonesia cuma aya 5 bukuna cuma aya 5 sa Indonesia eta mah geus teu dicetak deui ayana kuari kula nyaho ayana mun di Jakarta di saha lamun di kitu Jawa Timur di saha lamun kitu di mana ngaranna di Padang di saha nyaho cenah so amat aing lain so aing nyaho nu mantap ieu kuari teh geus kaluar tina wasiat Bung Karno deulekeun bae asal kaluar ti wasiat Bung Karno anak tinggal anak emang Megawati teu nyahoan wasiat nyahoan
ngan geus mengabaikan. Aya di nyana kitabna hiji. Di keturunannya aya. Di keturunan Bung Hatta aya. Di keturunan kitu Batak hiji. Aya. Aja cenah kiai boga teh naon tuh sia nanya aing. Aya sejarah atuh rumantak dongeng-dongeng Indonesia aya kabeh di dinya. Wasiat-wasiat Bung Karno aya kabeh. Melenceng tina wasiat deulekeun. Jadi Indonesia mah bakal jadi super semar teh bakal. Deulekeun ke bakal tunduk kabeh ka Indonesia. Lain lalaga. Kuari bae geus jadi percontohan dunia Indonesia. Kuari geus jadi percontohan dunia. Inggris geus bertanya, geus puguh Amerika sanajan nyana menjajah urang secara ekonomi jeung politik, tapi dalam hatina bertanya-tanya. Geus sabaraha kali dihancurkeun Indonesia, geus sabaraha kali diributkeun, diadukeun organisasi-organisasi, geus sabaraha kali kiai jeung kiai diadukeun, geus sabaraha kali Amerika teh lain lalagaan supaya diurang kacau, tapi teu kacau bae aya naon di Indonesia. Ye, perang sana. Aya keneh aki-aki anu sok nyana datang ka istana menjelma secara tiba-tiba. Aya keneh aki-aki kadang-kadang menjelma secara tiba-tiba di kitu keraton Cipanas. Istana Cipanas kadang-kadang nyana di DPR nu mantak di DPR kanyararahoan bae ge nanaon ge eta geus dirahasia-rahasiakeun ge tetep bae kanyahoan. Muncul siapa sih kakek-kakek itu? Ya sebetulnya siapa sih? Kadang-kadang nyana ka dieu gitu kan. Cenah deh bisa aya aki-aki di dieu. Jadi kesimpulanna mah baheula teh aya raja anu gelarna di Mesir teh Raja Firaun. Anu kebenaran raja tersebut teh can nyorang muriang saumur-umur. Boro-boro muriang darah tinggi, kencing manis sales, mak can nyorang. Harata Allah nyin jelema kos kitu Allah. Wah raja sa. Sales benyana mah kanu sales mah teh gergeteun. Sebab aing mah can nyorang sales mah batuk can nyorang batuk. Urang mah pan ieu kuari serak can cager-cager pan ieu kuari serak. Nyana mah Firaun teh serak-serak. Batuk henteu sales mah henteu darah tinggi henteu. Lamun aya jelema nyaritakeun aduh cenah hese kieu seuri nya mah. Kieu bae hese cenah. Kieu bae wer atuh cenah. Eta Firaun teh nyorang gering nya mah. Masyaallah. Walam yara makruhan qattu. Can pernah salila hirupnya na umurna nyana 620 tahun. Walam yara makruhan qattu can pernah nyana dibere kateugena nu ngaran pusing, nu ngaran muriang, nu ngaran beban, can urang sama sekali. Masyaallah, masyaallah. Masyaallah. Walau kana sallallahu fitil kalmarju'u yaum ahima lailah wajad lebda'arubah andai kata nyana sakali be pernah ngarasa lapar atau sakali be pernah ngarasa panas atau sakali be pernah kategenah niscaya nyana moal ngaku pangeran kulantaran teu pernah kategenah di dirina teu pernah gering maka timbullah nyana pengakuan ti dirina bahwa Tuhan itu adalah saya. Jadi nyana raja ngaku pangeran Firaun. Firaun anu berhadapan jeung Kangjeng Nabi Musa, Firaun dinasti kedua Ramses II. Nah, ieu teh dicaritakeun ti lahirna Kangjeng Nabi Musa ke dihareup carita anu leuwih panjang mah dihareup nyaritakeun mimiti terjadina Firaun, mimiti terjadina Kangjeng Nabi Musa, dibalangkeun Kangjeng Nabi Musa ku indungna ke dihareup ieu bae deuk nyaritakeun kabangkawaran umat
anu diutus rasulna teu percaya ka rasulna termasuk umat Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Teu nyaritakeun kabangkawarahan umat nu teu nurut sebab ku ari di deuleu masyarakatna buang kawarah sarua. Jadi diakurkeun bari umat bangkawarah dongeng umat bangkawarah nu baheula. Ieu aya kesamaan saya. Kangjeng Nabi Musa diutus ku Gusti Allah. Ari engke urusan lahir nama Kangjeng Nabi Musa teh di negeri Madian. Kemudian Kangjeng Nabi Musa teh lantaran di zaman Firaun jahat bakalna dibalangkeun ku indungna ka Bengawan Nil. Maka Kangjeng Nabi Musa teh dipulung ku istana Raja Firaun ku pamajikan Firaun. Jadi Kangjeng Nabi Musa teh dirorok diurus di lingkungan kerajaan anu pinuh ku dukun-dukun di kerajaan eta teh. Salah setik dukun ongkoh pangeran tapi butuh dukun. Dipikir gue blon eta Firaun blon. Pangeran tapi perlu dukun. Sekeliling bungkiangnya nanti istana na dipinuhan ku dukun-dukun. Maka Kangjeng Nabi Musa teh dirorok diurus di lingkungan istana Firaun anu ngaku pangeran tur sekeliling na dukun-dukun. Jadi Kangjeng Nabi Musa teh terus gede di lingkungan pangeran Firaun nu buang kawarah. Di lingkungan jelema nu teu nyahon ka Allah diais ku para dukun, diawis ku para ponggawa, diajak laulin heureuy ku jelema anti Allah, maha kawasa Allah, tapi ternyata Allah ngasupkeun hikmah ka Kangjeng Nabi Musa ka jero hatena. Di samping ilmu jeung hikmah diangkat jadi nabi, bahkan diangkat jadi rasul, maha kawasa Allah. Lamun urang nyaritakeun kakawasaan Allah, anak Kangjeng Nabi Nuh mak geuninganan teu iman, pamajikan Kangjeng Nabi Lut mak geuning teu iman ka salakina. Masyaallah. Bapak Kangjeng Nabi Ibrahim geuning teu iman ka Kangjeng Nabi Ibrahim. Mamang Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi anu agung, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geuning teu iman ka Kangjeng Nabi urang. Ya Allah ya Rabb. Eta kakawasaan Allah. Ketika Allah nangtungkeun seorang nabi, seorang rasul, maha kawasa Allah hirup di tengah-tengah lingkungan anti Allah. Di tengah-tengah lingkungan dukun-dukun anu anti Allah, di tengah lingkungan rusak anti Allah. Allah ngasupkeun ilmu jeung hikmah ka jero hate Kangjeng Nabi Musa. Pinter eueuh guruan. Jago guruan Kangjeng Nabi Musa. Gede Kangjeng Nabi Musa. Pandanganna geus lain. Di jero benak hati Kangjeng Nabi Musa hiji pangerti. Allah. Masya Allah kan. Kebenaran hari teteh di Mesir berarti Kangjeng Nabi Musa malain orang Mesir ngan dirorok di Mesir. Lahir Kangjeng Nabi Musa di Madian, Yordania. Dialungkeun Kangjeng Nabi Musa ke Bengawan Nil berarti dirorok ku Raja Firaun. Geus Kangjeng Nabi Musa lain orang Mesir ngan tumbuh gede di Mesir di lingkungan bangsawan. Tidinya Kangjeng Nabi Musa teh kaistimewaanna hiji boga kanyaho tanpa guru, nomor kadua boga kaulinan tanpa guru. Urang mah kuari boga besi mun ditanyakeun aya guruna di Jakarta. Urang kuari lamun boga ditanyakeun aya pencaci karet, ieu ge aya guruna di Bandung. Lamun urang nyaritakeun ieu penca naon ieu? Ieu penca kalong naon? Kalong hiber. Di mana ieu? Di guru di Bandung kana Bang. Maksudna kalong hiber kumaha? Lamun digesentak gegeran lompat. Lamun digetak gegeran lompat disebut permainan kalong hiber. Tah ieu. Aya deui Bogor, Cimande. Jelema belajar Cimande aya guruan berarti. Mentak ulah coba-coba sia. Aing ulah coba-coba. Emang naon? Aing kebal di Bogor. Kebal naon? Dagang salak aing di Bogor. Atuh teh hebat. Tapi Kangjeng Nabi Musa Masya Allah
dibuktikan ku Gusti Allah yang sebagai tanda bukti kehebatan Kanjeng Nabi Musa alaihissalam di samping nyaho karena urusan isu pageto minggu hareup dan lain sebagainya. Kanjeng Nabi Musa diberi ilmu kos itu teh lantaran tandinganana dukun disesuaikan jeung Gusti Allah. Lamun Kanjeng Nabi urang diberi Al-Qur'anul Karim tandinganana ahli sihir, ahli nembak, ahli nyanyi. Wah, urang Arab lamun geus berpuisi, Masya Allah, pohara jasa. Urang Arab lamun geus berpuisi, mantap. Inna minasyiri la sihra, inna minal kalam la sihra. Eta bahasa Kanjeng Nabi, sihir, kalam bahasa akan menyihir manusia, sihir akan menyihir manusia. Sabaraha jelema anu kuari urang mun ngadengekeun Oma Irama terlena. Ya Allah, jelema aya nu kabumbulungan ku lagu Oma Irama. Baheula meme Oma Irama aya nu hebat deui Mas Habi, aya deui baheula Mus Mulyadi, aya deui baheula teh Mansur S malodar teh encan teh si jelema. Eta kan jago-jago sihir teh. Kebelah dia aya Elpi Sukaesi, kebelah dia aya Rita, kebelah dia aya Epi Tamala, kebelah dia aya saha coba aing teh nyaho. Sieun nyaho. Tuh. Yang inul cek nyana tuh. Emang geus kolot-kolot ke blon teh mah jelema. Nah, eta kan pesihir. Urang terlena kan. Beuh lamun urang ngadengekeun syair lah ieu mah syair Oma Irama jago jasa. Lain lalagan diakui di Indonesia, dunia mengakui. India mengakui terhadap syair Oma Irama, Amerika mengakui terhadap syair Oma Irama. Diakuilah kehebatan syair Oma Irama ketika begadang. Emang di Amerika teu mere hadiah ke Oma Irama, mere hadiah. Ketika lagu begadang, Masya Allah, Amerika mere hadiah ke Amerika. Hebat Eka Oma Irama, hebat jasa. Begadang jangan begadang, itu hebat. Ieu keur cari itu sairna, sair. Belah dieuna, wahara. Ih, mantaknya siap jadi bintang film, siap berperan dan lain sebagainya. Itu geus aya pujian nih sekelilingna, terutama India memuji terhadap syair-syairna, maksudnya terhadap syair-syairna. Walaupun musik nama waktu eta masih dikecilkan oleh Amerika, oleh India, sebab dianggapnya dangdut itu tidak masuk ke India ta'asub, ke rock ta'asub, ke country ta'asub. Lain banyak kos gitu teh. Jadi Oma Irama syair diakui, tapi musik tidak diakui. Itu siapa pentingnya? Nyaho na tutiti bae. Kaji teh ilmiahna. Ulah sekedar nyaho na ilmiah no. Aya kemunduran mantak tidinya lah nyana belajar melodi. Tidinya belajar melodi gara-gara Amerika nyarita itu musik dangdut Oma Irama tidak masuk. Ke India tasub, ke Barat tasub, ke keroncong tasub, country tasub, nguliknya na, mulailah nyana ngadengungkeun melodi, lain lalagaan. Ketika melodi Roma Irama didengungkeun, dipetik, kadenge ku batur, weh, ini menyerupai The Purple. Ih sakadar dongeng sih masih seriana heran aing mah. Aing mah keur dongeng Roma Irama. Menyerupai musik The Purple. Waduh, wah luar biasa. Nah kabelah diana diakui dunia, kunjunganlah nyana ke Jepang, kunjunganlah nyana ke Amerika, ke Inggris, ke India, diakui. Maka Roma Irama bogalah gelar Raja Dangdut. Jadi kudu aya asbaburnna. Sia jauh raja bete jauh naon deh payah. Nah, ieu cerita di zaman Kangjeng Nabi nu mantak diturunkeun Al-Qur'anul Karim mukjizat lantaran orang Arab jago luar biasa, puisina sangat puitis. Bahasana sangat rapih terurai sehingga di Mekah aya pasar Uqadha. Jang naon eta? Musabaqah tentang syair, tentang bahasa-bahasa. Datang ka kuari bahasa orang Indonesia, bahasa umat Kangjeng Nabi Muhammad jaragona luar biasa, jago bahasa. Engke urang cerita Kangjeng Nabi engke nu kolot mah wallahu alam nyaho kabur nyon teh. Ieu mah carita Kangjeng Nabi Musa alaihis
lantaran saat eta musuhna Firaun gagah Kanjeng Nabi Musa digagahkeun lantaran saat eta musuhna ieu dukun-dukun Kanjeng Nabi Musa dibere ilmu sakti mantraguna dibuktikan heula kumaha lantaran baheula teh di Mesir umat Kanjeng Nabi Yusuf di saat Kanjeng Nabi Yusuf jadi raja di Mesir orang-orang Bani Israel teh ngadeukeutan ka Kanjeng Nabi Yusuf sebab di Palestina di Israel di Syria di mana-mana teh paila maka saat eta masyarakat urban digerakkan ku Gusti Allah ka Mesir sebab Kanjeng Nabi Yusuf teh di samping ganteng-ganteng kasep anu luar biasa barahan luar biasa Kanjeng Nabi Yusuf mah kasep aya di nyana pinter aya di manehana nabi aya di manehana rasul aya di manehana kaya raya aya di manehana barahan deui beuh lamun urang boga pamimpin kos kitu enggas teu kudu aya pemilihan presiden jadi presiden saumur hidup atuh pan ieu mah kasep aya pelit berepet dur-dur pet aya deui nyana teh teu pelit ngan bereun susah naon bereun anak tah mantap kula mah inget bae inget keur carita jelema aya baheula nu pelit jasa ieu mah dongeng saeutik bae aya jelema pelit jasa ieu mah ieu mah di Bagdad tapi ku pelit-pelitna boro-boro hartana dosana mun dipentat teu dimikeun eta kan pelit jasa berarti kan di panjang dongeng nama ieu mah kacaritakeun manehana teh nyate di imahna saenggeus teh nyate kemudian kapan eta haseup sate teh ambalaya kaluar bereng-berengan di antara jelema anu susah liwat ka imahna ngambe sate barang ngambe sate eureun heula nyana kieu bebeung ngeunah amat ieu si sate beung ngeunah amat ieu si sate kabeneran kapangi ku nu boga imah nu pelit teh ditewak ewak sia kajen kuku mah kudu bayar lantaran sia ngambe sate aing. Eta pelit biasa pelit. Boro-boro mere ngambe ge teu meunang. Akhirnya jadi dilaporkeun kanu berwajib. Nya ge geus gideung bae kasus naon sebenarnya. Diusulkeun kasus ngambe sate. Kiai kunyana teh dititah lamun teu dititah lantaran sugih boga geng manehana tetep penjara sebab nyana ngambe sate kecuali nyana teh kudu mayar denda 100 dirham 100 dirham uang emas 100 dinar uang emas jelema susah jagan aing gaduh eureun di dieu boro-boro aing yang mayar 100 dinar budak jagan buku aing dahar ge dahar isuk sore henteu pabajikan geus carerik bae kakak boga kasus naon ngambe sate kok kieu deui bisa dikaya wallahu alam sakeun ieu akhirna kiai jaksa-jaksa terus dek memutuskan permasalahanna cek sebagian jaksa ieu teh tetep kudu dipenjara kecuali membayar 10 dinar uang emas cek sebagian teu kudu atuh sapira ieu mah pan lain maling lain naon sapira ngambe ya nyana ngambe berarti sebab sate kula nyana bisa ngambe tanya ka nyana siang ngambe tante ngambe ngeunah teu waktu ngambe ngeunah cek nyana maksudna ngeunah seungit heueuh kan lamun teu aya sate aing mah sia moal ngambe sate bener denda 100 dinar wabeh jelema rame gara-gara ngambe ieu kudu mayar 100 dinar ku pelit-pelit dasa jelema aya kiai geus ceramah bae ulah lewat imah dinya besi ngambe cek nyana ieu ditangkep didenda kadinya liwat kadinya ka imahna liwat tah lamun liwat ka imahnyana haju nincek imahnya denda neuleuh pager didenda neuleuh pager sia neuleuh pager aing bagus kan denda pahara atuh jelema pelit asa tah jadi lamun kadinya teu menang neuleuh kudu kieu bae tah aman satpam mangani amun teu kieu satpam tangkap denda ieu mah nu dipermasalahkeun teh ieu jelema ieu kan hukum di Bagdad makan ahli hukum
ketika adu tarik antara jaksa jeung ulama, cek jaksa tetep bae ieu teh kudu ditangkap, kecuali kudu dipenjara, kecuali nya mayar sakahayang nu boga imah 100 dinar. Siapa boga 100 dinar? Henteu. Ieu mah pasang badan ceuk. Pamajikanna ceurik. Minta tulung ka kiai eleh kabeh ku jaksa. Kiai eleh kabeh ku jaksa, kiai eleh. Jaksana jago jasa. Karena nyana menikmati cek jaksa, karena nyana irungna menikmati ambe sate, berarti maling ambe, denda 100 dinar. Kalau tidak bayar penjara. Wow, kabeh geus areleh kiai eleh tinggal hiji deui Abu Nawas. Pamajikanna jeung anakna kiai kulat boga. Kunaon? Salaki dek di penjara, kasus naon cek Abu Nawas? Kasus ngambe sate. Seri Abu Nawas. Nah, ini makanan gua cek. Kalau kasus begini udah sini serahin dah. Cek Abu Nawas. Aing kasus-kasus biasa mah teresep cek kana. Ya kasus ieu bagian lain cek Abu Nawas. Di mana ku ari? Di sidang can anggeus-anggeus. Kiai-kiai kumaha? Kiai eleh kabeh ku jaksa. Nah, sia mantap cek Abu Nawas. Iya tandingan aing cek dia. Ya guys, tenang. Datang Abu Nawas adanya baik pakai salana komprang sebelah lain udang gua ada jasa Abu Nawas. Oh ke sorban itu bisa ditanya ku sasaha. Jangan ada melihat, tidak boleh melihat saya, sebab kalau jaksa melihat saya ntar saya kenakan denda. Jaksa ketunggul baik gitu. Jago Abu Nawas. Nusugihna ya, kamu lihat saya. Kamu mengkasuskan orang yang cuma sekedar menghisap bau sate. Sementara saya pakaian seperti ini, kostum yang berbeda dengan yang lain. Nah, sekarang kamu melihat saya denda. Oh, Gus kacau, Gus. Di kejaksaan dia masih didenda ieu mah sana. Abu Nawas dilawan itu. Tetapi bukan itu cek Abu Nawas. Urusan memandang kula guys, kula mah barahan masalah. Sadaekna neuleuh aing cek ieu. Sadaekna geus kumaha guys? Sia neuk menilai aing kumaha geus sadaekna aing mah barahan. Oh, kumaha geus sabodo. Teu aing mah teu kumaha. Ambean kelek aing barah. Tak kudu didenda aing cek. Nah, mari kita kembali ke kasus. Jaksa, jangan tunduk saja. Tanggal. Jaksa siunun ke Abu Nawas. Jaksa siunun. Udah asa wali atuh Abu Nawas emang kumaha gitu Abu Nawas. Abu Nawas eta wali berharisbanyana. Jadi lelecehan sodah dilembur ku budak leutik sebab wali Allah mah embung hehebatan, embung memulyaan, embung lamun digariung teh al mukarram Kiai Haji Fudhali embung gitu-gitu. Al alim al allama Kiai Haji Supendi. Hayang di Mang Abu Nawas cenah mah lamun dibuya-buya teh cenah membung. Ulah sok dibuya-buya mamang bae cek cenah. Iring-iringan yang budak leutik bae cenah mah disebut Abu Nawas padahal wali. Nah, kembali ke kasus. Begitu kembali ke coba jelaskan. Naon terjadi? Cak anu sugih teh ya, ieu jelema liwat ka imah kula. Sementara kula keur nyate. Haju eta sate teh breng-brengan angina ambeuna nyana lain hayu bae liwat endahan cicing ngambean ambe sate kula berarti kan nyana maling ambe sate. Nah ieu mah kieu bae lamun manehanana bisa ngaluarkeun dendaan 100 dinar selamat lamun teu penjara eta permasalahan lamun nyana liwat bae mah teu eureun masalah berarti kan eureun menikmati bagus. Cek Abu Nawas kumaha jaksa? Betul hukum yang terjadi seperti itu. Sebab itu adalah termasuk gosong. Boy hebat atuh. Ya oke. Guys. Ditanya ya nu bersangkutan, boga sia 100 dinar. Atuh itu mama kana. Boro-boro 100 dinar kula mah isuk dahar sore henteu. Tenang. Aya di mama. Mama anu bakal mangmayarkeun. 100 keluar.
Hitung, jaksa. Dihitung ku jaksa 1 2 3 4 5 bener. Ya, udah 100 dinar. Ada kan? Dia kan. Hah? Kasus ieu supaya tegas selesaikan kuari keneh. Kaula dek bayar, mang mayarkeun si miskin. Didenda-dendaan 100 dinar kula nu mang mayarkeun. Diuk nu sugih di dinya. Jaksa saksian. Ya. Ya. Duit 100 dinar dek dibayar dendaan ka nu sugih nu pelit teh. Maka cara membayarna duit tersebut dek dialungkeun ka luhur. Geus beres dikumpulkeun deui. Kadenge eta duit. Kadenge. Nah, eta lah bayaran maneh. Lantaran ieu ge henteu ngadahar ngan ngambe doang. Nah, didenda 100 dinar, duit 100 dinar dibalangkeun ka luhur. Kadenge kan eta lah bayaranana. Selesai permasalahan. Eta jaksa gide bener. Atau bulawas dilawan. Balik ya. Balik. Awas jaksa. Lamun main teh cantik, awas bisa jaksa nu ngubrus ya. Tidak. Udah itu udah terbayar. Dengan suara 100 dinar itu sudah terbayar. Yes, bagus. Tinggal nu sugi bae bener oge sajenanya. Nyana ngambean aing ngadeng geus beres. Aing dongeng Firaun teh jadi ya. Raja Firaun teh Raja Ramses II nu berhadapan jeung Kangjeng Nabi Musa. Baheula 400 tahun katukang Kangjeng Nabi Yusuf nu jadi rajana. Saat eta dibere paila anu luar biasa ti Syria, Syam, ti Turki, ti Yaman, Yordania, termasuk Bani Israel dararatang ka Mesir. Lantaran terkenal Kangjeng Nabi Yusuf teh hiji raja, dijadikeun raja teh nya nabinya rasulnya kasepnya sugihnya barahan. Maka sisa-sisa orang Bani Israel di Mesir teh atuh loba nu lain penduduk asli Mesir, urang Bani Israel loba di Mesir baheula turunan waktu zaman Kangjeng Nabi Yusuf alaihis. Ketika Kangjeng Nabi Yusuf wafat di Mesir, kancolah masyarakat teh terus kebelah dina makin rusak. 400 tahun timbul Kangjeng Nabi Musa alaihissalam nu jadi raja keur mejina bebengisna adalah Raja Firaun Ramses II. Firaun ilah Walid bin Mus'ib bin Rayyan. Jadi kacaritakeun Gusti Allah teh maha kawasa jeung maha sagala-galana. Endek nyieun hiji pamimpin anu ditumbuhkeun di lingkungan raja anti Allah, anti agama, anti syariat. Bahkan dilingkung ku para dukun-dukun anti Allah Subhanahu wa taala. Tapi Gusti Allah mere ilmu jeung hikmah ka jero hate Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Tumbuh gagah Kangjeng Nabi Musa. Boga ilmu tanpa guru, boga kagagahan tanpa guru. Woi, jagona luar biasa. Terbukti, buktikeun heula Kangjeng Nabi Musa kagagahanana kumaha. Satu ketika urang Bani Israel nu aya di Mesir dihina ku kaum Kipti. Asli urang Mesir Kiptiyah Kipti. Sedengkeun ieu mah urang Bani Israel dihina saat eta Fir'aun teh istakhdamahum ngajadikeun budak. Penindasan terhadap rakyat anu sangat mencolok. Kabeh jelema tita sujud, kabeh jelema tita digawe, kabeh jelema kumaha cak tunjuknya na. Lamun nurut ka Fir'aun aman selamat, teh nurut bodoh. Biadabna luar biasa. Urang Bani Israel aya nu tersisa imanna ka Gusti Allah, nyana teh kadang nurut kadang henteu ka Raja Firaun. Disengserikeun ku kaum Kipti, akhirna eta Bani Israel teh dihina ku kaum Kipti ku asli penduduk.
bahkan manehanana teh endek diusir ku kaum asli Mesir titah ka ditu ka Bani Israil nyana teh geus dihina nu luar biasa di luar kebiasaan akhirna lapor ka Kangjeng Nabi Musa tuan enon kula sekedar lapor cakina kumaha kami orang Bani Israel dikucilkeun ditindas anu luar biasa digawe kudu teureun bali dijamu mah rada kurang haju ka ditu titah sujud sementara teh kulakan iman ka Allah cek ribasa Kanjeng Nabi Musa saha nu ngahinan tuh cenah jelema nu itu teangkeun ku Kanjeng Nabi Musa kada sia ngahina kaya lain ngahina nyana kan urang Bani Israil lain penduduk Mesir kada sia tak ditinju sakali doang ku cuma dar ngaguli pae ye cakang jeung aya naonan dieu peureup sabae-bae sakali doang nyaho kena nyahon teh gagahna Kanjeng Nabi Musa beuh urang mah kuari hayang gagah teh kudu ngawirid heula ami main sin kopa mi main sungusna budak-budak po aya wiridanana moal dibaca ku aing geus jadi rekam pan aing mun dibaca ayat eta pentingna sakitu katu bau cenah ieu teh ieu dicobana ka batu aya batu gede dirinya teunden di luhur lamun urang geus beres kawirid eta batu ditinju ku urang dai lamun henteu ajur can jadi berarti Al-Qur'an lain lalagaan urang ngawirid pelet bae ge awewe kuat ka mama samping atuh lamun geus dibacakeun ku urang eta pelet masyaallah surat Yusuf teh anu geus maklum di kalangan para santri batur mah dudukun hikmat santri mah inni raaitu 11 kaukaba wa syamsa wal qamara raaitu asal lina kudu ditendetkeun lamun teu ditendetkeun moal majur tujukeun fah tarwiti ujianana mun teu mawa samping edannya Pendi mana Pendi ulah sembarangan Al-Qur'an emang kumaha numantak lalakon urang kemerdekaan 45 kiai jadi garda terdepan aya catatan anak boga kula mah emang catatan sangat aya dicatat di dinya Bung Karno saat eta di mana dengan siapa saat eta di mana dengan siapa aya kabeh nu kukura kamari dicaritakeun nya asup penjara aya catatan anak mayoritas jeung kiai lamun nyana henteu dinasehatan ku kiai sarua Bung Karno emang kumaha tapi dinasehatan ke maju terus pantang mundur gantungkan cita-citamu wahai Bung Karno di atas langit eta teh menang ti kiai dipidatokeun ku nyana wahai bangsa Indonesia kaum muda gantungkan cita-citamu di atas langit eta teh nang ti kiai aya catatanana beuh masyaallah. Nah, Kanjeng Nabi Musa ngajotos sakali doang. Deh. Lepek. Beda. Geus Kanjeng mah ditinggalkeun geus tinggal. Bae da jalawa. Diriung-riunglah ahli penduduk di dinya sanggeus teh diriung-riung lapor masyarakat ka Raja Firaun. Tuan Raja aya seorang pribumi anu jadi kesayangan tuan ayo paeh kunaon ditinju ku saha ku anak tuan anak saha Musa weh gagah tak budak bisa ninju jadi paeh ulah bae ninju aing nya tah teangan Musa bawa ka dieu ngadu jeung aing cak Firaun aing gelut jeung anak ieu mah dongeng di tengah ya. Bukan dongeng di tengah. Engke dongeng nu asli ti awal mah. Pokona kolot mah wallahu a'lam. Ka dieu Musa titah ka dieu. Delut cek aing. Kanjeng Nabi Musa tendek menghadap tetapi kecek Gusti Allah Musa ulah kudu menghadap bapa angkat maneh. Indit maneh ku ari ti Mesir ka Madian. Berangkat munajat Kanjeng Nabi Musa ya Allah ya Rabb ai abdi kudu indit mah abdi padahal abdi teu hayang indit di Mesir
sebab abdi boga tugas dek nyelesaikan Raja Firaun can wayah cek Gusti Allah. Ini berangkat Kangjeng Nabi Musa ka Madian, Mesir, Yordan, Mesir, Palestina, Bani Israel deket. Numantak kula kamari dahar di Aqaba, pantai Aqaba, ningali ti Aqaba ka ditu Yordan, ka dieu Mesir, ka dieu Palestina, Israel. Lampuna 3 negara ka deuleu kabeh. Numantak terindah sadunia pantai Aqaba, lantaran lain indah nanaona sebab 3 negara ka deuleu kabeh. Mesir katingali, Yordan katingali, Palestina katingali, Israel katingali. Wow, kula kieu neuleuh di dinya. Malam Jumat eta di Aqaba teh. Masya Allah, neuleuh ka sisi ka di urang Arab keur bobogohan sararial jasa. Ieu beureun baheula dimprekeun so teh malam Jumat titah maca sholawat bobogohan urang Mesir. Di Aqaba di ditu ya Allah ya Rabbi. Ieu mah keur carita indah jasa. Inget bae ka Kanjeng Nabi Musa berangkat ka Madian, ti Mesir ka Madian, berarti ka Yordan nya deket. Itu deket ge negara jeung negara. Berangkat Kanjeng Nabi Musa diamankan ku Gusti Allah. Cak Firaun di mana bae ayana Musa tangkap. Ulah dikukumakeun aing yang tarung kana kagagahan Musa. Sebab aing inget janggot aing pernah ditarik ku nyana. Pernah getian aing janggot aing ditarik ku nyana. Kuari saatna udah berantem aing jeung Musa. Masya Allah, iya Quran ngadongengkeun pohara jasa, orang tertarik. Zaman kagagahan Kanjeng Nabi Musa, gagah Kanjeng Nabi Musa. Jelemana ganteng, irungna mancung, buukna rada semu ikal, kemudian kulitna kemerah-merahan. Kanjeng Nabi Musa mah lirikan matana setiap jelema anu henteu tungkul di deuleu ku Kanjeng Nabi Musa. Selantaran ilmu aya di nyana, harisma aya di nyana, gagah aya di nyana. Jelema kabeh lamun dilirik ku nyana tongkol ku Kanjeng Nabi Musa. Babarang urang kapanggih jeung Musa pasar kemis teu. Musa eta malah. Nah, ieu Kanjeng Nabi Musa. Berangkat Kanjeng Nabi Musa ka Yordan, ka Madian. Masyaallah, mun nyaritakeun Yordan eta Kanjeng Nabi Syuaib alaihi salam eta maot di Madian. Eta teh nu bakal jadi mitoha Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Cek Gusti Allah, hai Musa berangkat maneh ka Madian tanpa mawa naon. Ulah aya anu dipake kadeudeuk jeung kanyaan aya di istana. Kan keluar Kanjeng Nabi Musa saeta di istana, baju segala rupa-rupa pan di istana. Berangkat kuari keneh saya aya berangkat. Cek Firaun tangan Musa, pokona hiruk-hiruk bawa ka dia tarung jeung aing. Allah Maha Kawasa ti leuletikna ge diamankeun di dinya atuh komo kuari geus gede bisa lulumpatan. Berangkat Kanjeng Nabi Musa ka Madian. Ieu teh dek nyaritakeun ala kadar tentang kabangkawarahan umat Kanjeng Nabi Musa. Nu mentak cek Gusti Allah summa ba'atsna min ba'dihim satuluina kaulan wa agung utus sabada para rasul-rasul nu tadi dicaritakeun. Hiji Kanjeng Nabi Nuh, 2 Kanjeng Nabi Hud, 3 Kanjeng Nabi Saleh, 4 Kanjeng Nabi Lut, 5 Kanjeng Nabi Syuaib. Kawarah umat teh naruh disiksa. Kuari sabada rasul-rasul nu eta teh kaula ngutus Musa ka Kanjeng Nabi Musa alaihi. Kanjeng Nabi Musa diutus ku Gusti Allah teh jadi nabi jadi rasul teh lain tangan kosong bi ayatina mawa ayat 9 ayat. Mujizat Kanjeng Nabi Musa 9 nu bakal dicaritakeun ke. Nah, pokoknya minggu-minggu ieu ulah ngabesan rugi. Bakal nyaritakeun tentang mujizat Kanjeng Nabi Musa. Hiji asa, pung kedua leungeun anu naon kitu ngaranna mencang, nomor katiluna sidunal mujaddabah, nomor kaopat dam, nomor kalimat tufan, nomor kagenep jarod, nomor ka-7 kumal, nomor ka-8 tipta bangkong, nomor ka-9 tamsu. Ieu nu bakal dicaritakeun runtuyan ayeuna. Mujizat Kanjeng Nabi Musa anu bakal ditembongkeun ka umatna. Coba umatna percaya henteu bari nembongkeun mujizat Kanjeng Nabi Musa, percaya apa henteu si umatna. Masyaallah.
Kanjeng Nabi Musa teh diberi ayat ku Gusti Allah 9 titah ngadatangan ila fir'auna wa mala'i ka raja Firaun anu bangka waraha anu saat eta nyana biadabna luar biasa ka jelema teh ngajadikeun hadam ngajadikeun budak nindes sadaek-daek sebab dirina geus mengakui jadi presiden lain sakadar presiden lain sakadar jadi raja pangeran ditembongkeun ku Gusti Allah mukjizat-mukjizatna langsung ka Firaun langsung ka umatna tapi geuninganan pibakaleunana eta umat sakitu nembong sakitu neuleuh sakitu jelas nyaksian kana mukjizat Kangjeng Nabi Musa wallahu biha zalim teu percaya cek Gusti Allah fanzur kaifa kana akibatul mufsidin dalah ku anjeun Muhammad perhatikan ku anjeun pijakeun ka umat kaifa kana akibatul mufsidin kumaha kaayaan tungtungna jelema anu ngararusak kabeh nu teu iman nu kufur dalah engke bakal disiksa dirausak lain nu baheula bae Muhammad di kerajaan Jokowi ge ternutup kemungkinan menteu iman ka Kangjeng Nabi siksa nu mantak Inggris di Jakarta mah keur mah pamimpinna lain Islam haju jelemana teu daek salaladar tinggal nungguan digilak-gilak wae ku Gusti Allah atau di banjiran sebab di Jakarta keur mah pamimpinna lain anu iman ka Allah mur ka Allah aya di nyana ngomong sadaek-daek kemudian masyarakatna jara rudi baik bahkan korupsi mararabok sebab ku gubernurna dilegalkeun mabok dilegalkeun judi dilegalkeun zina dilegalkeun tinggal tunggu bae siksa Allah ngan urang kan karunya aya jelema anu sok ibadah keneh ka Gusti Allah aya budak leutik nu teu berdosa aya jelema nu dicandung nu sadar aya nini-nini geus mungkin jelema-jelema eta lah anu munajat ka Allah hatena sugan eta bae nu diijabah budak leutik nu teu berdosa atawa yatim piatu nu teu berdosa atawa jelema anu sadar dicandung pun mau-mau ka dicandung sih tuh sia mah seuri bae asal nyandung mah seuri bangun hayang teh kitu atuh drek atuh hayang mah kumang ge bae tsunami ge atawa aya aki-aki nini nu masih kene hudang ti peuting munajat ka Gusti cacak eueuh nu karitu Jakarta wallah hadena aing maleun Jakarta cenah Tangerang sarua bego abung Jakarta be pugu di Tangerang ge aing ge ngadenge persinahan di mana-mana pemabokan di mana-mana di zaman kemari ieu mah di kota zaman WH mah rada alhamdulillah hartina alhamdulillah teh lain alhamdulillah kumaha rada deres bae nyana nyiptakeun kota Tangerang karimah mulai lumayan beti-beti mah kunyana dieueuh-eueuhkeun anu tata dina mararangkal di ditutuh nu jalan ka Kampung Melayu teh apa saparanti langganan siak wari eueuh pan anu di itu di kehakiman sok ngau jajar dinya si Betty teh beuh aya ngomong leuleus aya lumpat kenceng eta aman dieueuhkeun ku WH marada deres urang jasieun aya liwat ka dinya kunyana dieueuhkeun urang bertanya-tanya kamarana si Betty oh WH ngamuk cenah teh oh alhamdulillah ya rabbil alamin ala kadar sakitu ge geus alhamdulillah kabelah dieuna minuman rada der sakaban diberantas kemudian di Kampung Melayu aya jelema nanggap orkes kemudian keterlaluan instruksi WH tangkap sakitu geus lumayan daripada kuari mana tuh beuh kuari mah sataranjang diantep palanyana ge molotot beka pitengengeun lumayan emang kula teh nyaho aya orkes di Kampung Melayu kemudian biduanana keterlaluan sebab main buka-bukaan PH turun tangkap sakitu geus alhamdulillah di akhir zaman mah kuari mana coba bukti aju jalan bararagus pan kamari ieu urang lamun nyabat ti kabupaten terus ka kota teh lain deui ti kabupaten mah urang teu bisa nundutan godreg teu bisa nundut barang datang bae ka wali kota ka kota Madya nundutan urang
Di mana ya? Oh, di Kota Tangerang. Weh, enak amat jalan, dua jalannya rapi dong. Iya, siapa pemimpinnya? Oh iya. Oh, bagus, segitu guys lumayan. Ayunya nama deh siap nang tangan. Di mana ada gang-gang yang perlu dikonblok, lapor kepada saya. Kan nyawan kabehan. Ndek digogoreng ulos, tapi kenyataan anak jalan bagus. Iya mah kenyataan anak kumaha ya mah. Ya di urang kumaha bagus, ulah nyarita gede urang. Masuk aja ngembet. Entah, ya kan banget. Nah, ikan siksaan ya, lamun geus teu peduli terhadap munkarat, teu peduli terhadap permaksiatan, teu peduli terhadap perjudian, terpeduli terhadap pemabokan, diamankeun nu kos karari itu. Kemudian maling, korupsi, atuh tinggal tunggu tangan main Tangerang, tinggal Tangerang. Mun cacak-cacak eueuh nu hodang ti peuting aki-aki ngising ki hajung ngadeng deui. Allahu a'lam. Sial da aki-aki. Bukan dari tahajud. Mus nyekelan je bae. Kunaon aya ki jasa cenah. Loh hampir wer. Hampir teu datang. Wer bener. Teu ngisang. Balik deui, kerek deui. Tepang blon-blon aki-aki eta. Urang mana Cikupa? Nyaho cenah kiai ka jelema lain nyaho-nyaho deui ngaranna ge nyaho. Kuari aya di dieu. Fa zallamu biha fanzur kaifa kana akibatul mufsidin. Mendak kurang bayu ngadoa keur kaayana kieu. Pemerintah teu pernah memicu tentang takwa, tentang tobat kajeun geus. Jana terlena di urusan kos karitu kazaliman. Urang bae ayeuna mah dipicu ku diri urang, ku iman urang, berontakeun iman urang, deketkeun diri urang ka Gusti Allah. Wayahna coba urang wudu nu rapi, salat nu rapi, ngadoa ka Gusti Allah jaget disiksa mapan kabeha. Ieu supaya sugan bae ku sebab urang Allah nahan-nahan keneh. Asal ikhlas. Dele cek Gusti Allah kaifa kana akibatul mufsidin. Dengan kekufuran-kekufuran dirusak. Kanjeng Nabi Musa tadi instruksikeun ku Gusti Allah, Musa. Singkat ieu mah dongengna, sebab ieu bener nyaritakeun kaum. Padahal mah Kanjeng Nabi Musa teh terus di Madian sanggeusna di Madian dipanggil ku Gusti Allah. Kita ka Gunung Sinai teh kapan ayana ti 3 negara, Yordan aya, Mesir aya, Palestina aya, Bani Israel aya, ngebat panjang Gunung Sinai macara gunung judi ke urang lamun nyaritakeun Kanjeng Nabi kitu Nuh alaihi salam ke pandeuri. Ige sarua bae dipanggil Kanjeng Nabi Musa ku Gusti Allah ka Gunung Sinai. Wattini wazzaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin demi tin wa zaitun demi zaitun wa turi sinina gunung Tursina yana Sinai. Kanjeng Nabi Musa teh dipanggil ku Gusti Allah. Jadi Kanjeng Nabi Musa diangkat jadi rasulna di Gunung Sinai. Kamari kula liwat ke Gunung Sinai. Masya Allah karim. Iyalah pengangkatan Kanjeng Nabi Musa di gunung ini. Sakumaha pengangkatan Kanjeng Nabi orang diangkat jadi rasulna di Guha Hiro Jabal Nur. Masya Allah. Ketika orang ke Mekah kula naik ke luhur. Meranda patete ngarasakeun lain ngarasakeun ngabayangkeun di dieulah Kanjeng Nabi diangkat jadi rasul ku Gusti Allah. Datang malaikat Jibril, Iqra ya Muhammad. Cek Kanjeng Nabi Muhammad, ma ana biqari. Iqra ya Muhammad. Ma ana biqari. Iqra ya Muhammad. Ditangkep ku malaikat Jibril. Kula naik baheula tahun 90. Tahun 9 gelep naik. Masya Allah karim. Ieu gunung Jibril turun. Kabayang kuari ge asal ningali Jabal Nur, kabayang ningali Jabal Sur, kurang naik panas baheula teh keur 49 derajat. Tapi teu karasa panas lantaran hayang nyaho jasa ieu sangat bersejarah. Naik kula mah ka luhur. Pamajikan kula naik sarua. Majikan kula ngora keneh, diajak ku kula naik. Naik nyana teh bagah jasa. Nyana mah resep ka kula resep ka Allah. Sia masuk macam-macam.
dijaho di luhur ya karim panas mawa es ja panas mawa minuman kaluhur teh digamlok lain lalagan panas tapi iraha deui cakula boa datang di bohan teh ieu sangat bersejarah mantap kuari nyaritakeun Jabal Nur blak nyaritakeun Jabal Sur blak ketika Kanjeng Nabi Musa alaihissalam diangkat ke Rasulanana di Gunung Sinai lewat kemari kadinya ya Allah ya Rabb nah iyalah sanggeus Kanjeng Nabi Musa dibere mukjizat lain titah cicing horeng Kanjeng Nabi Musa dibahanan ku Gusti Allah teh tita menghadap Raja Firaun nu ngaku-ngaku pangeran sakumaha para rasul dibere mukjizat titah dakwah atuh kiai ge dibere ilmu teh titah dakwah lain titah meuliean mobil ieu mah dakwah unggal peuting malah mah lain sapanggung sapeuting nage aya 3 panggungna datang ke kolot dakwah teh horenganan teu maksud dakwah hayang ngaberesan dapur hayang meuli imah ban setip ambalaya di dapur loba jasa dibere ilmu teh titah dakwah bersihan teh memeh batur teh urang heula nyaritakeun tahajud ka batur urang tahajud heula nyaritakeun zikir ka batur urang zikir heula nyaritakeun sholawat ka batur urang maca sholawat heula nyaritakeun salat duha ka batur urang duha heula nyaritakeun sedekah ka batur urang sedekah heula nyaritakeun ikhlas ka batur urang heula bisakeun ikhlas kakarak tidinya dakwah la as'alukum alaihi ajra nah Kanjeng Nabi Musa khususna umumna para rasul dibere mukjizat lain tita cicing dakwah ulama diberi ilmu amil aya di nyana jurmiyah aya di nyana sorof aya di nyana nahwa dan lain sebagainya fikih tauhid aya lain tita cicing tita dakwah teh kudu diondang dakwah teh kudu nama urang lewat ka pasar Kemis aya jelema teu make jilbab urang di dinya langsung masang sapeker Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Saudara-saudara yang hadir di pasar mohon supaya menghadap ke sini. Terutama kaum-kaum hawa para mbak-mbak saya lihat di sini tidak pakai kerudung. Ini haram. Ya, kalau tidak punya kerudung datanglah ke tempat saya. Saya akan menyediakan kerudung. Tetapi terbatas kerudungnya hanya ada 20 untuk yang berumur 20 ke bawah. Itu kan dakwah. Oh iya siap Pak Kiai Pudoli saya ke sana. Dakwah teh gitu. Nah, orang lewat deui aya jelema keur marean bola pasang deui ku urang tok. Saudara-saudara sekalian, ini adalah mengandung sejarah. Dulu waktu Sayyidina Husain dibunuh, kepalanya dipotong kemudian disepak-sepak, ditendang-tendang oleh para manusia-manusia munafik. Maka dilanjutkan oleh Yahudi dan Nasrani, sekarang menjadi permainan bola. Saudara-saudara sekalian, ini haram hukumnya. Wassalam. Berangkat. Cek nu main bola edan tanahnya. Iya mah teu diondang teu dakwah. Sakalina diondang teu dibere duit ngomongkeun. Aya dibere duit berkat poho ngomongkeun keneh bae. Aya dibere duit leutik ngomongkeun keneh bae. Pamustungan teh si kiai. Sia neuleuh ka aing meureun. Tapi lain dah lain neuleuh ka aing bangun ke belakang can. Ya Allah ya Karim. Musa cak Gusti Allah nun Gusti madeh geus dibere mukjizat ku kal seakan-akan sumuhun sabaraha mukjizat teh salapan Gusti nu aya di leungeun maneh teh naon tungked Gusti di mana eta tungked di mitoh abdi Kanjeng Nabi Syuaib mitoh anjeun di mana di Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Kanjeng Nabi Ibrahim di mana? Kanjeng Nabi Adam alaihissalam. Kanjeng Nabi Adam di mana? Di surga Gusti. Ai surga nusa nu Gusti berarti eta mah lain lalagaan tungked. Bawa ti surga tah mah. Beuh. Kuari lamun tungked eta aya haju dibawa ku aki-aki teu kudu lempang naik tungked eta bisa hiber. Bisa hiber aki-aki na ke tungked eta set. Jeung bisa gagah deui. Bisa gagah deui artina ditoelkeun ka bobogana bisa kieu bae. Wah, cak aki-aki teangan peuing tungked eta. Ulah hese-hese aya tongkat Madura. Nah, Musa
Warimah maneh teh jung ka Firaun raja nu sangat biada buah qalamu saya Firaun inni rasulun mir rabbil alamin wallahu alam bisawab.